Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi-wargi baraya pecinta dongeng Sunda anu di mana beayana. Alhamdulillah kalayan kudratillahi Robbi qadar tinu maha kawasa urang sadayana tiasa ditepang dangu deui sareng simkuring Kang Tile dina acara carita Sunda tanapi dongeng Sunda. Urang nuluykeun hanca carita anu katunda mitra masih dina jejer carita Jakarana. Anu mana ieu carita teh hasil buah karya tanapi karangan Amburos Tipalihan Bandung. Kasugri kaum dangu dina jujutan hanca carita anu katunda. Pedaran Kang Tile kasapih kuanci dina mangsa medarkeun kayaan di lembur Cimanuk, kadang warga lembur nuju ngepung komplotan rampog siluman belang. Samal harita nyimayang katut Jakarana oge marilu ngepung hatana pingudag bangsat. Kumaha tu mitra lajenganana ieu carita. Sumangga langkung paos nama urang sami-sami Bandungan deui kusadayana. Nyai, ayeuna mah geus lah teu kudu ngabelaan batur. Dan nyai teh sarua jeung akang hiji dua kasebutna. Lamun akang ngadak buah garong, ari nyai anak nadengkot garong. Jadi geus teu kudu pura-pura jadi jalma bener. Lantaran uyah mah moal tees kaluhur. Bapana garong pasti anakna oge bakal jadi garong. Jadi kawasna bedana 11-12. Naon sejuha gagabah ngebacot teh? Nyimayang molotot huntuna kekerot. Dirina teu narima lamun disebutkeun bedana jeung anu jadi bapana. Sebrut nyimayang narajang ka si Juha da puguh bakat ku geus teu kuat ngadenge kana caritaan anu matak ngaheab panas kana hate. Nya nempo kitu mah. Si Juha oge geus teu asa-asa deui. Gerwe atuh duanana tarung meniragot. Si Juha jeung nyimayang sarua ambekna sedengkeun patua kampung si Dodeng si Keling jeung si Obet caricing bae naringalikeun. Tapi bareng jeung kitu, jorelat jeleng aya anu datang. Si Keling, si Dodeng jeung si Obet ngareret barang breh. Jakarana geus aya di dinya. Anon rutret kabalad patua kampung anu harita gemprah ngajaroprak dina lembah bari kegerungan. Nya puguh atuh Jakarana ambek lantaran watir ka urang lembur. Sabot keur kitu hauk si Keling nyentak. Monyet, gede sia Gus datang deui goblok. Ceuk si Keling nyaritana bari popolotot huntuna kekerot. Heueuh sok lah, penting ieu mah urang anggeuskeun tarung teh. Sabab si laing sakabeh geus teu bisa disabaran. Hayo bae hayang nyusahkeun batur teu barogep pisan perasaan. Tembal Jakarana panon mureleng kasih Keling jeung baturna. Adelah, lantaran dewek oge geus bosan nolo banget si laing teh. Ayeuna urang pungkas pemusuhan urang teh dina peuting ieu. Lamun kitu sok siagra maju Keling. Tembal Jakarana panon neuteub seukeut kasih Keling. Ku ayeuna mah bener-bener ngarasa jengkel samemeh dargelut sok nunda heula gembolan di sisi. Oh, gelapur kitu mah. Rampanan yo, perepaing. Sebrut si Keling narajang. Pereupna ngahiuk bang baraan datang nagancang pisan. Tapi ku Jakarana teu disingkahan pereup si Keling harita sakilat. Hiukep. Ditewak serta terus dipariuskeun ka tukang nepi ka murilit. Beletok kadenge sora tulang anu potong. Goak atuh si Keling ngagero tarik leungeunna karasa nyeri kacida. Sabab harita dipotongkeun ku Jakarana maksudna ngarasi Keling jadi kapok. Aduh, goblok, siapa kau daing dipotongkeun monyet, aduh, ada.
Mending oge potong sia. Ngarah teu pulang paling wae. Alah, setan sia. Si Keling ajrag-ajragan bari jeung ngogorowokan ngarasakeun kanyeri. Hiuk, jebet. Beungeutna ditampiling. Goak si Keling ngagero deui leuwih tarik tibatan tadi. Geus kitu awakna disuntrungkeun koloyong gebru labuh tuluy nyuksruk kana lemah. Leungeun anu potong ngaplek. Nyaksian kajadian kitu puguh atuh si Dodeng nafsu. Awakna ngagidir hate pating haream panas asa diduruk. Setan atas ya. Yap. Jeleng si Dodeng luncat bari ngahembatkeun bedogrek nigas beheung musuhna. Ningali kitu jakarana gancang mesat bedogna sarta sakilat dipake mapag serangan lawan. Hiuk, Belentrang. Celeng bedog si Dodeng ngaceleng kaluhur tapi terus nyurubuk balik deui ka handap. Tuluy nancrep dina lemah. Sedengkeun ari si Dodeng anu bedogna geus ngaceleng pugu reuwas. Leungeun asa komper jeung linu alatan tina bantrokna dua pakarang. Si Dodeng beuki nafsu. Ambarah ngagugudu geus teu kawadahan. Sarta geus teu mikir panjang. Sabrut si Dodeng nubruk bari ngirimkeun peureupna nyamber kana beungeut. Hiu klep jakarana ngelok. Plos serangan teu keuna kana sasaran. Ningali kitu seak suku si Dodeng ngablas surek ngajejek tarang. Seakep. Rikat ku jakarana ditewak tuluy dicentokkeun sakaligus. Geus kitu dibantingkeun kana lemah. hiuk. Si Dodeng harita gegerungan awakna ngagedebut terus kegorentelan beungeutna nyuksruk kana taneuh garing anu campur jeung batu leutik. Ningali kitu harita teu diantep. Jeleng jakarana luncat bari ngayunkeun dampal suku narek ngajejek awak si Dodeng. Hiuk gorentel. Si Dodeng ngagorelengkeun awakna. Seak plos tajongan suku jakarana teu keunak. Orejat si Dodeng cengkat sebrut deui narajang peureupna nyurubuk ngancam careham musuh. Tapi jakarana rikat ngagilekeun awakna kagigir. Hiuk plos peureub si Dodeng ukur ngaliwat ari awakna nolonjong ka hareup. Dina kayaan kitu. Hiuk. Jebet. Uhu ceulina ditonjok. Wak atuh si Dodeng ngagero awakna ngadaligdeug silahna lieur. Oloyong gebru labuh tuluy gegerungan ngarasakeun kanyeri. Jakarana harita ngabadegan nangtung bari jeung ngawaskeun ka musuhna anu geus rubuh. Nyaksian kajadian sarupa kitu puguh si Obed meuni kekerot bakat wambek. Sareta teu loba dimikir. Sakilat nyabut peso balati tina sajeroning bajuna tuluy dilempagkeun ka pelebah jakarana. Hiuk. Peso balati meuni nyerepet tarik pisan ngancam kana awak musuhna. Tapi jakarana anu harita keur nukang bisa ngarasakeun kana datangna serangan ti musuhna. Barang peso balati geus rek nepi. Sakilat jakarana ngagilekeun awakna. Kep peso balati teh ditewak gagangna sarta sakilat dibalikeun deui kanu bogana. Hiuk. Peso balati nyerepet balik deui datangna leuwih gancang batan tadi. Puguh si Obed mending ngelenyap. Tapi samemeh manehna bisa ngejat. Peso balati geus datang manten. Hiuk. Cerep. Goak atuh si Obed kadengi ngagero tarik. Peso balati boga madehna nancrep dina dadana terus nobros kana jajantung. Anu tembongan saukur gagangna hungkul. Getih ngaburial masuhan bajuna. Sakur anu araya didinya kabeh maralohok. Si Juha jeung Nyimayang anu kerago tarung sapada harita eureun terus ngalieu ka si Obed anu katempo awakna tuluy ngarumpuyuk rubuh. Leungeun anu sabeulah nyeklan gagang peso balati. Nempo kitu si Juha puguh atuh meuni reuwas. Cul bae Nyimayang mah teu dipalire. Jeung luncat ngadeuketan ka si Obed. Karawak awakna dijungjungkeun. Rigidik dipanggul ret ka si Keling jeung si Dodeng. Dodeng, Keling, kabur! Kabur! Ceuk si Juha mere parentah sangkan kabur. Ngomong kitu teh bari jeleng luncat berengbeng lumpat bari jeung manggul lawak si Obed.
Si Dodeng anu keur nyuksruk gancang ngorejat hudang red kana bedaug anu nancerep dina lemah. Gancang dicokot geus kitu ukur sajorelat. Breng-beng manehna oge lumpat nyusul si Juha. Kitu deui si Keling anu keur ngarasakeun kanyeri alatan leungeunna potong teu talangke. Harita ngabretek lumpat ninggalkeun eta tempat bari nyeklan leungeun anu ngaplek alatan dipotongkeun ku musuh. Satuluyna 3 jalma pating belecir lalumpatan. Geus teu nolih kana nanaon teh serikna mah tunggul ditubruk catang dirumpak ngablesat nembus poekna alam peuting. Patua kampung jeung baturna anu nyaksian kana kajadian eta. Puguh bae atuh meuni arolohok ngawaskeun kakomplotan garong anu geus ngabelecir lumpat teuing ka mana. Da sakilat oge geus areuweuh jauh ninggalkeun lembur Cimanuk. Jep kayaan didinya jadi simpe. Rengha patua kampung narik napas panjang bangun anu lugina. Ya Allah. Alhamdulillah Gusti anu Maha Agung garong teh geus kalabur. Muga-muga we anu gadajul teh teu datang deui. Ceuk patua kampung bari jeung namprakeun kadua leungeunna tuluy atuh ngucap syukur ka Nu Maha Agung. Lantaran anak buahna sakabe oge salamet ngan saukur nyeri akibatkeun ku tonjokan jeung tajongan ungkul eueuh anu keuna ku pakarang. Barudak, gancang harudang euy geus tuluy anu garelo teh. Kumaha jang Daso jang Sodik jeung anu sejenna teu kunaon? Tanya patua kampung rutret ka sakabe baturna. Anu tadi peuting jaroprak alatan tarung ngalawan garong anu tetela lain lawaneun maranehna. Henteu patua. Kuring mah teu kunaon jamak we jadi sakieu mah. Keun bae da kawasna teu parna. Walon Mang Daso bari nguniang nangtung kitu deui anu sejena. Sok sanajan Mang Daso nyebut teu parna, tapi cukup lumayan we sakujur awak karasa nyereri. Samalah nangtungna oge katempo rada meuyegeung. Samalah anu sejena katempo pating puringi senahan kanyeri. Geus kitu ret patua kampung kajakarana jeung kanyimayang anu keur ngajaran teng nangtung. Ujang Nyai, kumaha ari hidup duaan teu kunaon? Tanya patua kampung bari neuteub. Alhamdulillah abdi mah teu sawios-wios. Syukur atuh hari Ujang teu kunaon mah alhamdulillah. Bapak teh bunga, kumaha hari Nyai sarira teu sawios-wios? Tanya patua kampung ngareret ka Nyimayang anu katempo keur ngahuleng. Alhamdulillah Bapak teu sawios-wios abdi mah. Mung kumaha pamisalira Bapak geuning tadi teh katingali disiksa ku si Juha. Nya teu nanaon Bapak oge. Ngan ieu we beungeut nyeri urut dicampiling ku si kurang ajar teh. Tapi untung tadi teh kaburu datang Nyai. Lamun henteu mah buah bakal leuwih ti kieu. Tah ayeuna mah kurancaran sararea geus salamet. Mending hayu ayeuna mah urang baralik heula ka imah ngarasa se ngobrolna. Sakalian ngareureuhkeun ka capek. Nya, hayu atuh patua benar. Mending urang balik heula ka imah. Tembal Mang Daso. Nya geus kitu mah bring sararea arindit ninggalkeun eta tempat rek ngajugjug ka imah patua kampung. Ari jakarana samemeh indi teu poho gap kana gembolan anu tadi meunang ngarebuti si Oded rek dipasrahkeun ka patua kampung. Sajajalan Mang Daso jeung baturna teu eureun galecok nyaritakeun deui kajadian tadi. Nya kitu deui jakarana jeung Nyimayang. Nyai, pami teu kaabotan punten akang teh bade aya anu ditaroskeun. Sumuhun mangga atuh Kang bade naroskeun naon ka abdi teh. Walon Nyimayang bari jongjor leumpang. Kieu Nyai, nanging punten nya sateu acana. Teu sawios Kang. Mangga bae saurkeun teu kedah asa-asa. Iya Nyai. Terus terang akang teh ngaraos panasaran. Margi pami ku akang diperhatoskeun. Geuning salira Nyai teh sepetos anu tos loma sareng si Oded sabatur-batur. Nah kenal di mana?
Tanya Jakarana tumanya kalayan Daria. Barang ngadenge pananya kitu. Puguh Nyi Mayang rada ngaranjung. Lempang na ngarandeg keur sakedapan kalah ngahuleng. Lantaran keur mikir-mikir pijawabeun sangkan teu kanyahoan. Ningali kitu Jakarana oge ngarandeg lempangna. Terus neuteup seukeut ka Nyi Mayang. Kumaha Nyai? Nah geuning sapertos anu reuwas. Henteu Kang. Abdi mah teu reuwas. Mungkin ieu teh pami anu salares nama. Abdi teh leres tos kenal ka maranehna teh. Margi tos aya kana sababaraha kali bantrok. Jantennya tos teu birek deui. Kitu jawaban Nyi Mayang. Teu bisa ngabejakeun anu sabenerna. Hatena deg-degan lantaran sieun Jakarana terus tetelepek nanyakeun pasoalan eta. Oh, pami kitu mah nya ampir sami sareng Akang. Leres da memang kitu atuh maranehna teh. Teu aya pisan kakapok. Teras bae nyarieun kaonaran di mana-mana sarta ngariweuhkeun kasadayana. Sumuhun leres kitu Kang. Maranehna mah teu araya kakapok sadayana oge kejem sareng telengas. Pami Akang bade teras angkat ka mana? Nya saupami urusan di lembur ieu tos rengse mah. Enjing oge bade teras deui Akang mah ngalalana. Oh, kitu janten Akang teh nuju ngalalana. Mung nuju milarian naon atuh Akang ngalalana teh. Nanging punten bila abdi seueur tataros. Tanya Nyi Mayang bari neuteup ka Jakarana anu katinggalina ukur remeng-remeng. Oh, janten Nyai teh hoyong terang kanu nuju dipilari ku Akang. Nya mohon janten penasaran abdi teh Kang. Kieu Nyai. Nu mawi Akang ngalalana teh nuju milarian saurang istri anu geulis kanggo pibojoeun. Manawi atuh tiasa ngajodo ka salira Nyai, tah kitu. Ceuk Jakarana. Bari seuri panonna neuteup ka Nyi Mayang anu harita keur dangtung hareupeun. Nya barang ngadenge caritaan kitu. Rei atuh beungeut Nyi Mayang teh beureum lamun kaciri mah. Tapi hanjakal poek. Ari hatena mah ngarasa atos sarta geus kacipta. Lamun manehna bisa pareng ngajodo jeung eta jajaka. Kang mah ulah sok heureuy ari taun teh. Ceuk Nyi Mayang, hatena meuni deg-degan jantung ratug teu puguh rasa. Sumuhun heureuy bae eta mah Nyai. Tong dianggap nya tapi saupamina naon Kang? Saupamina jodoh mah moal nolak. Kang mah tos ulah heureuy anu kitu. Cing sok carioskeun nah milari naon Akang angkat ngalalana teh. Kieu Nyai anu saleresna mah. Nu mawi Akang teh nuju milari raratan kulawargi Akang. Anu dugi ka ayeuna teu acan kapendak. Walon Jakarana nyaritakeun anu sabenerna. Tapi ngan ukur sakitu-kituna. Oh, janten salira Akang teh nuju milari raratan kulawargi. Wireh kresa angkat ngalalana teh. Nya mugia bae atuh sing enggal kependak sarta salira Akang tiasa ngumpul ngariung sareng aranjeunna. Muhun kitu pisan harepan Akang oge. Kang, ayo urang mapah deui. Tuh tinggal anu sanesna matos tebih. Nyi Mayang ngajak indit bari melong ka patua kampung jeung baturna anu harita leumpang da geus anggang sarta geus rek nepi ka pengkolan. Laras geuning tos tebih anu sanes mah. Ayo atuh Nyai. Nya atuh geus kitu mah. Beral Jakarana jeung Nyi Mayang terus laleumpang deui rurusuhan ngajugjug ka imah patua kampung. Teu kacatur di jalana. Sararea geus narepi satuluyna arunggah ka imah gugek dariuk ngariung ditepas. Ari patua kampung harita kebat ka jero rek ngabejaan bojona sangkan nyadiakeun cai jeung lalauhna keur semahna. Hadena bojona oge geus nyaring da puguh teu bisa sare lantaran hariwang ka salakina anu tadi ngaruda garong. Tapi saenggeus ningali patua kampung balik deui kalayan salamet. Puguh bae bunga hatena regreg satuluyna kupra-keprek di dapur. Ari patua kampung mah gancang balik deui ka tepas segek tiuk ngariung jeung anu sejena. Bari ngaleureuhkeun kacape.
Mitra kaum dangu mangsa alam beuki peuting samalah kawasna rek ngagayuh kawan Cijanari sorajang kri kangjeng cari cangkas reang di sarada patembalan di tema ku sora beuk anu disada di pipirima prung sararea ngarobrol nyaritakeun kajadian tadi keur kitu sor jakarana ngasongkeun gembolan anu eusina barang hasil rampogan anu tadi direbut ti si Oded. Uguh atuh patua kampung jeung anu sejena kacida pisan ngarasa bunga. Lantaran barang geus karabut deui sarta tangtu anu bogana bakal bungaheun pisan. Keur kitu torojol bojona patua kampung ngajingjing teko jeung gelasna. Terus disodorkeun ka nu ngariung. Palauna goreng sampe jeung sepanhui meunang ngala kamari beurang anu can kapuru diasakan. Prung ngarobrol deui diselang bari nginum jeung barang dahar. Teu lila pok patua kampung harita cacarita. Ditujukeun kanu araya didinya. Batur-batur sakabeh kajang warga lembur Cimanyuk. Nyadina peuting ieu teh urang geus ngalaman kajadian anu matak reuwas. Tapi alhamdulillah ku pitulungna Pangeran anu Maha Kawasa, urang sararea salamet sarta teu kurang nyanyaot. Sanajan urang sararea ngasaan kagebuk, katajong jeung katonjok. Keun bae jamak we sakitu mah anu penting ayeuna si garong teh geus kalabur. Muga-muga maranehna ulah daratang deui ka lembur ieu. Kitu deui barang anu tadi digarong ayeuna geus karebut deui teu jadi dibawa. Ieu sakabeh terlepas tina jasa Yang Jaka jeung Nyimayang anu geus saat nulungan ka urang sararea. Boh tina gangguan komplotan garong anu bieu kitu deui tina cengkraman si Duki. Kulantaran kitu, Bapak salaku anu dipercaya jadi tua kampung rek nganuhunkeun ka hidep duaan. Ya muga-muga sakabeh anu geus dilakukeun cing mawa kahadean keur Ujang jeung Nyai kitu deui pikeun balarea. Amin. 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 Walon jakarana Nyimayang jeung anu araya didinya menireang patembalan. Tah. Ngeunaan ieu barang poe isukan rek dipasrahkeun ka nu bogana. Tapi ari anu bogana sahanya? Urang tatanyakeun we atuh batua saha anu peuting ieu kagarongan. Karunya kanu bogana da geus pasti anu bogana teh batur urang. Tembal Mang Daso bari melong ka patua kampung. Ai heueukeun we atuh poe isuk urang tatanyakeun Jang Dasonya. Nya bener kitu batua. Lain teu sangkanya di lembur urang peuting ieu beut aya kajadian anu matak reuwas, matak riweuh jeung matak sieun. Sok padahal kakara oge poe kamari si Duki jeung baturna nyaringkah. Ari sugan rek terus tentrem hirup teh. Tapi geuning kalah deui aya kaributan. Tuning teu nyingkah-nyingkah kasusah teh, matak bingung. Ceuk Mang Daso terus ngarenghap narik napas panjang bangun anu berat. Nya kumaha deui atuh. Nyeta mata kitu oge sigana mah ujian ieu teh keur ieu lembur Ujang Daso. Nya urang tarima we ku kasabaran. Jeung deui anu ngalaman kieu teh apan lain lembur urang ungkul. Tapi lembur sejen oge sarua riweuhna ku pasoalan garong teh. Nya kitu patua. Sabenerna mah geus ngarasa jengkel kuring teh. Ceuk Mang Daso. Ari patua kampung katempong renghap ngadenge caritaan kitu teh. Da puguh sarua ari hate mah ngarasa jengkel kitu deui anu sejena. Geus kitu ret patua kampung ka jakarana jeung Nyimayang. Ujang, Bapak teh rek nanya ka hidep.
Nah saha garong anu tadi daratang ka dieu teh. Lamun nempo kana tangtungan meuni jarangkung gede baro songot. Estuning matak sawan sieun bapak mah. Tapi kawasna ri Ujang jeung Nyai mah geus arapal ka maranehna teh. Lares bapak abdi matos terang. Margi tos aya kana sababaraha kalina bantrok. Samalih teu acan potos lami amprok di lembur Sinangsari. Baru kitu nya. Terus saha tuh maranehna teh Ujang? Tanya patua kampung katempo bangun anu panasaran. Kitu deui anu sejena oge sarua sarta sakabehna maralong ka jakarana nungguan jawaban. Maranehna teh komplotan rampog anu katelah siluman belang. Anu tos kakoncara kejem sareng telenges taya ras-rasan. Tah kitu bapak? Uluh, baru rampog anu tadi daratang ka dieu teh. Komplotan rampog siluman belangnya. Anu diluluguan ku Ki Badrowi. Ceuk patua kampung katempo meuni ngaranjug. Kitu deui baturna sarua kagetna. Ngan anu katempo biasa teh ukur Nyi Mayang. Sumuhun bapak telepat. Eta komplotan garong teh anu diluluguan ku Ki Badrowi. Saurna mah. Geuning bapak tos uning ha. Ah nyapuguh we atuh bapak oge apal. Lantaran geus mindeng pisan ngadenge kana bedana. Tapi memang kakara peuting ieu daratangna ka lemur ieu mah. Tapi kumaha naha kira-kira nak moal aya buntutna kitu tina kajadian peuting ieu teh Jang? Ceuk patua kampung katara bangun anu hariwang. Nya Ujang. Nah kira-kira moal aya buntutna. Terus terang mang teh jadi hariwang. Sok sieun maranehna daratang deui. Lantaran maranehna tadi eleh ku Ujang terus kalabur. Samalah baturna anu saurang kawasna tatuparna katingalina mah. Cing. Kumaha pamikiran Ujang? Nah si garong teh bakal daratang deui ka dieu atawa moal? Tanya Mang Daso panona mencerong ka jakarana. Hatena deg-degan loba kasieun. Pami perkawis eta mah duka atunya Mang. Margi abdi oge teu tiasa nangtoskeun, tapi mugia bae atuh tong daratang deui. Tapi nah kira-kira baturna anu tadi teh hirup atawa paehnya? Sabab katingalina mah panapisan. Sok sieun terus paeh we Mang mah. Terus baladna daratang ka dieu ngayakeun balitungan. Beuh, geus pasti atuh matak sieun jeung matak pikariweuheun deui. Ceuk Mang Daso terus bae mikiran pasoalan eta. Kahariwangna beuki gede inggis kitu inggis kieu dipapantes. Padahal mah can puguh karuhan. Pami saur abdi mah tos bae teu kedah diemutan Mang. Margi tatu kitu mah tos biasa pikeun maranehna mah. Rupina moal dugi ka binasa. Sarengna deui keun wae atuh sanajan dugi ka binasa oge. Sababongan sorangan eta mah. Janten toslah teu kedah diemutan. Sajabi ti kitu pami maranehna bade ngayakeun balitungam tang tos moal ka urang dieu. Tapi bakal milari Kang Jaka. Margi apan sareng anjeunna tarungna oge. Tembal Nyi Mayang bari neuteub ka Mang Daso. Samalah terus atuh harita ngareret ka jakarana anu keur diukigireun bari ngabandungan. Leres Mang, toslah teu kedah diemutan teuing. Margi teu acan tang tos kitu kieuna. Samalih pami maranehna aya niat rek ngayakeun balitungan. Rupina moal ka Mamang atanapi kanu sanesna. Tapi bakal ka abdi. Nya kumargi kitu ayeuna mah tos tong hariwang teuing. Insyaallah moal aya kajantenana naon. Tah kitu Mang. Ceuk jakarana bari neuteub ka Mang Daso anu keur ngabandungan. Ya moga-moga kitu we atuh Jang. Cing ulah aya deui kajadianna naon. Ngarah Mang sabatur-batur bisa hirup tentrem. Tapi sanajan kitu oge keukeu ari kahariwang mah teu leungit kabeh. Sumuhun kartos ku abdi Mang, tangtos kana kituna teh. Tembal jakarana, dirina oge ngarti kana kahariwang Mang Daso jeung anu sejena. Satuluyna prung atuh sararea ngarobrol ngaler gidul. Anu dicaritakeun teu jauh jeung pasoalan garong.
Samalah jakarana oge nyaritakeun deui kajadian anu kaalaman di lembur babakan Cukang Genteng. Ditumbu ku lalakon di lembur Sindang Sari. Atuh puguh bae anu ngarobrol teh beuki uplek manjang nepi ka datangna wanci subuh. Anu ngarobrol harita tuluy bubar sararea baralik ka imahna sewang-sewangan. Patua kampung jeung jakarana jung carengkat tina diukna. Kebat kapancuran rek abdasat tuluyna ari indit ka masjid rek ngajalankeun salat subuh berjamaah. Ari Nyi Mayang mah salat di imah bareng jeung bojona patua kampung. Mangsa alam harita geus isuk-isuk. Ngan hanjakal waktu nyapi halatan bangsa misa metra. Jag ieu carita urang tunda heula insyaallah urang lajengkeun deui. Atur nuhun kana naon rupi peratosana. Wilujeng kantun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.